Slay them all! Our base is under attack! Defeat! Baik lu, Bang. Eh, Sam. Kenaon atuh itu? Biasa main. Bangun eleh ya, Bang. Main Mobile Legends teh. Di mana, Bang? Kelas kita biasa ya. Biasa. Oke lah, orang ngerengkan bareng lah. Ayo. Bang, geus nonton can do rame-rame. Orang kemari di bere nyaho ku si Diku itu. Orang malain masalah nontonna mah geus. Nya teh budak leutik karunya. Iya sih emang rame. Emang kumaha? Da gering ya jelema eta. Jelema gering eta mah. Tapi hadena gercep mah sapal can kas katewa. Aye nu katewak sa wae emang. Ya jadi di tewak teh si sutradara nang lamang nu pasti mah nya si da si eta nu otakna kan. Disebutkeun namana ge udah di publish si Faisal Akbar. Si nu awena duaan tah inungna budak teh. Nya lah belet atuh mah ngajual budak. Ekspektasi anak eta laki anak tapi kan geus ekspektasi. Nuh jadi macan tah ibu-ibuna. Oh ya dua ibu-ibu. Yang emang itu rame mimitina mah sebenarnya lain di Indonesia naik naon teh. Da naon anu lain eta si Faisal Akbarna kenapa sampai bikin video teh? Eta teh asal mula nama kalem merah ucing oge deh. Ucing tayu di bawah umur ya kade. Kade da sih geus parawan sih. Oh nya ucing mah bae lah nya. Da ucing beda. Tapi tadi Faisal Akbarna bang ti mimitina ngajian foto ya. Foto budak. Foto budak leutik yang dewasa gitu lah. Oh, di awalnya tadinya di upload nanti di media sosial Rusia. Oh, ing naon apa di Rusia ya media sosial rame. Naon media sosial Rusia naon? Dah huruf lagi aneh kan Rusia mah. Aneh huruf lagi itu bisa maca. Putin. Tah rame. Oh, komennya rame aralus sebenarnya. Dah di situ mah oh, bocah gitu. Bocah hidung lehoan gitu. Oh, emang di Rusia mah tiba-tiba iya aneh eksotis bocah kieu rame pokomen. Ayo orang Kanada ningali tertarik nyen video ngontak kasih Faisal ieu. Oh, jadi video ieu teh jang dijual ka luar gitu. Luar. Pesenan gitu ieu mah. Si eta teh diieukeun ku public agent meureun. Eta jiga nama sih. Geng-gengna fake agent fake taksi. Kan lo bawa efek taksi mah mobil-mobil nggak lewat tulisan efek taksi, dah kan apa lah ya motor efek Mio naon arane beruang padahal belet si orang Kanada itu nggak jual di Red Tube lebih mahal jadi saya modal 30 modal 30 juta menang sabara dolar belet ditewak deh ini ditewak lah si iya lain parupa ya orang itu nah belet tapi saya tak kuat kepikirannya ngirimkan foto gitu ke media sosial Rusia. Ya berarti emang dasarnya gering jeng butuh duit sih. Oh, duitnya emang berarti ekonomi deh wah ya karena ngajaknya oke ayah non di video nanti ayah istilah ngomong beres ngamen sih budak tuh berarti anak jalanan. Anak jalanan. Budak jalanan. Orangnya mikirnya iya. Si duit ujung-ujung. Oh mikir orang gering awal lama oh geringnya bukan budak letik non. Jangan fantasi sorangan efeknya duit, duit. Bisnis. Gering jelas mana. Karena duit itu lebih hiji juta. Bubuk kirup naik. Bang, hari lamun neangan awuk di mana bang? Dah gara-gara didinya sih kemarin video-video awuk kita, awuk asal. Urang mah dijebak. Das, pemajikan jadi hayang dengan awuk. Hayang awuk. Di mana tuh nah? Di paling deket dia Cicadas. Aduh, wah. Itu Cicadas acan non. Jalan ngabeulah teh cagakna sacan cagakna aya tong didinya lah aya di males Cicadas teh PKL-na euy ngamacetkeun ah emang da kusut sih PKL di teh mah kusut pisan tapi da cenah tahun ieu teh bakalan di naon disinya direvitalisasi lah di si PKL teh dipindahkeun ka mana deui wae da pasti pindahkeun ka langit biasa daerah naon tempat udah ke langit di Bandung mah jago juga di Campelas gitu juga Campelas jadinya Skywalk Cicadas cenah tahun ieu bakalan dibangun wah tuh dah orang mikirnya tapi teuing eta beuki macet teh tiba lagi pedagang didinya mah
Rek dipindahkan ke da embung soalnya lakuna di dinya. Rem mana kuat deh. Iya mah rem mana kuat. Da pedagang. Tapi teuing kayak pas skywalkna jadi teu pararinda kaluhur nu di luhur mah pedagangannya rungkul, pedagang lilana mah anger yana beki ruwet kan. Teuing tapi usulannya tahun ieu sih di jieuna skywalk. Aya dua cenah si opsina teh aya di si non nu tempat ditilang teh. Pos polisi, oh, di pertigaan. Pertigaan anu ka antapanikeun. Antapanikeun tah tidinya mulai nanti nepi ka si flyover jeung di sepanjang jalan Cikutra nu naon rumah sakit teh. Santo Yusuf. Santo Yusuf tah tidinya rencana teh aya dua eta tapi oh. Teuing nu mana nu dijadikeunana mah. Oh, tapi curiga nama di antapani euy. Di antapani nya di luhur-luhur nyambung kana flyover. Nyambung ke flyover terus ka ieu. Ka si naon? Taman nu ieu teh. Kampung, oh, Korea. Kampung Korea didinya Kampung Korea kan didinya oke kan? Ah, tuh udah meren didinya Kampung Korea ongkoh ya. Skywalk ongkoh, darinya kami macet. Macet ya, pasti. Ya, kumaha deui atuh udah macet mah pasti mah. Eta teh karek arek. Usulan, karek arek, teuing beneran teu nama. Baru rencana. Baru rencananya meren da meren ya wae nya warga protes wae ka. Ya kan geus loba ka Kang Emil protesna masalah eta PKL Cicadas bener enon. Di tertibkeun atuh macet wae komong ke datang eta macet moal euy pasti macet-macet keneh macet lagi macet lagi emang jadi wali kota ayeuna rek ngusir nu diusirna teu daekeun tadi usir wargana wargana nu ieu ngambek ah ieu mending ngamen deui we nya ya ngamen deui gawe ukur ngamen cing mah atuh aduh iya kita belah mana deh awu bareng rek berangkat ya iya bisa ya gimana deh iya orang tak apa secara saya deket dah secara saya kayak anak yang macet sama awu cibunyi nges lo foto artis di itu nes soalnya wah sampai datang bisa apa pake yang artis sama itu macet mah nginjem motor mang lah cuma yang STN karena ah kudu tertib lalu lintas datang nginjem motor bensinan lah oh bensinan pastilah iya bensinan Simna, otak gue dulu simpen aja. Udah, langsung buka sorangan itu. Benar. Ah. Oh, berangkat apa ya? Yuk, hati-hati. Tengah katewak mah mau di ayah video, berarti meren aman. Ayah meren lain. Lain. Tapi ya. Masih kena pakai HP yang lain apa. Jangan sedewasa lah. Iya. Ngetik pemali. Ya, bang, berangkat sorangan lah. Nginjem ke depan. Ya, yuk. Assalamualaikum. Salam.